sadayana, Bapak sareng Ibu guru anu sim kuring dipika hormat, sareng rerencangan sadayana anu sim kuring dipika cinta. Langkung ti payun mangga urang sanggakeun puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos marengkeun urang sadayana dugi ka tiasa patepang dina ieu acara. Alhamdulillah urang tiasa kempel di ieu tempat dina kaayaan sehat walafiat. Palawargi anu sim kuring dipika hormat, dina ieu waktu sim kuring bade ngadugikeun kumaha pentingna hirup sehat kanggo urang sadayana. Urang sadaya kedah atanapi wajib ngajagi lingkungan sareng awak nyalira sangkan ditebihkeun tina sagala rupi panyakit. Kumargi kitu, urang kedah ngalaksanakeun hirup sadidinten ku cara anu sehat. Bersihan salira atanapi ibak, bersihan kuku, nyikat waas anu rutin, eta contoh anu disebat hirup anu sehat. Contoh anu sanesna micen rundah kana tempatna, nyeduh ulah di mana wae, batuk atanapi bersin kedah nutupan baham. Saupami sadidinten urang ngajagi kabersihan, awak urang bakal bersih atanapi suci tina sagala rupi kokotor. Bersih teh hartosna bersih sucina urang sareng lingkungan di sabundeureun urang. Urang kedah mika cinta kana kabersihan. Supados manah urang oge suci sareng bersih. Para hadirin sadayana rupina dicekapkeun sakitu anu kapihatur, kirang langkungna mugi tiasa dihapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.